Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qad akhrajana ijal fikri li arbabil hija. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa. Ashhadu an la ilaha illallahul malikul huda. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma auhayna ilaika an ittabi' millata Ibrahim hanifa. Shadaqallahul azim. Pasari ngempelkeun urang sadayana wengi ayeuna teu aya sanes nyuhunkeun didoakeun mudah-mudahan putra putrina sing jantan putra putri anu soleh solehat. Ari anak teh kebanggaan jang kolot nama ibu. Loba jelema nikah puluhan tahun teu boga anak teu bangga. Bahkan teu pas sigana seorang wanita kalau pernah mempunyai anak. Pasna awewe ngarasa jadi awewena lamun geus ngasaan ngandung jeung ngalahirkeun asa sampurna jadi awewena teh. Bapak-bapak asa pas mun boga anak lamun lila kawin teu boga anak mah ceuk batur teh majarkeun teh teu bisa nyieun anak. Makana ceurik si nada mah geuning 10 tahun sudah kita berumah tangga namun belum juga mendapatkan putra. Untung salakina bager si nadina. Jangan bersedih, jangan berduka, mohon padanya dalam berdoa. Coba tolong istri cadel awewe kita boga anak mah. Karena kurang bangga ketika tidak mempunyai anak. Maka anak jadi kebanggaan jang indung bapak nak komo lamun anakna bari jadi anak anu cacak-cacak anakna salah ge ku kolot nama sok dibela keneh. Di pataruman aya manu mabok ditewak ku lurah pan ngamuk teh kolotna teh. Nah sia lurah jeung ngenewak anak aing sagala anak-anak aing nu mabok-mabok anak aing duitna ge duit di aing nah jeung kebake deui ngambet ditewak sagala cacak-cacak anakna edan dibela keneh ku indung bapana mah. Komo lamun anakna jadi anak anu soleh. Budak soleh mah ibu-ibu bapak-bapak bakal jadi kabagjaan jang kolotna boro-boro di akhirat dunya ge geus karasa. Buktina lamun boga anak soleh pikaresepeun batur maka nyeri inung waktu ngandung jeung ngalahirkeun kasusah bapak waktu ngayuga kagentian ku anak soleh. Ibu ripuh waktu ngandung ripuh teu Bu? Waktu ngandung ibu ripuh. Nah habet ngandung deui atuh. Apal ti mana Pak Jujun ngandung jeung ngalahirkeun ripuh, ngalahirkeun mah komo boro-boro ngahejeunkeun si eta ngahejeunkeun anak ngahejeunkeun si eta ge teu asma pan ripuh bener. Wa wassaynal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Jaba kudu ngandung jaba ngalahirkeun jaba nyusuan 2 tahun matak darajat ibu-ibu mah diangkat ku Rasulullah 3 kali lipat di atas bapak-bapak. Aya sahabat naros ka Rasul, ya Rasul kada kasa abdi hormat teh ummuka ka inung maneh. Teras kasa Rasul ummuka ka inung maneh. Teras kasa Rasul ummuka ka inung maneh. Teras kasa Rasul summa abuka terus ka bapa maneh. 3 kali ngaran inung disebut, sakali ngaran bapa disebut. Lain ngalecehkeun bapa teh justru Rasulullah ngangkat derajat awewe nu baheula mah dianggap permainan dan budak nafsu wungkul. Ibu, engkaulah wanita yang mulia. Derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi, melahirkan lagi, mengandung lagi, melahirkan lagi seperti anakna. Tuhnya ada dihitung marah laweng atau ngajina. Hitung kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi, melahirkan lagi, mengandung lagi, melahirkan lagi seperti 4. Sabab nu hiji kemar.
bagja komo lamun anakna jadi anak anu soleh matak doakeun putra putrina ieu pasaring sing saroleh ngan anak soleh mah teu ujug-ujug tidak simsalabim abrakadabra da Islam lain agama ujug-ujug Islam agama proses matak Islam tersepen ke perkara nu ngimpi seperti judi kan ngimpi judi teh susuganan mudah-mudahan ngundi nasib tapi da mah judi tos teu aya dibanyarnya teu aya banyar dibanjar judi teu aya pokoknya tingali mun ekene jelema tukang judi tempe tarangna lamun tarangna dekok tukang judi tukang judi mah sok nanyakeun sabelah can nomor nu kaluar 23 gelo aing 22 isukna nanya di sabaraha nomor nu katular 45 edan aing 44 cenah matak digebugan we tarangna beukit dekok we ka jero kitu teh ibu bapak kaum muslimin wal muslimat Allah tersepen ka zaman nu tukang ngimpi sebab Islam agama proses Islam agama gawe matak Allah nyiptakeun baham hiji nyiptakeun ramo mah 10 hartina rancage gawe kudu leuwih loba tibatan ngomongna sebab lamun urang Pataruma di desa Pataruman jelema tukang ngomong kabeh ciloko mana cilakana aya sampah ngaliwat jelema saurang amit-amit sampah teh gagabah miceun leos ngomong we wungkul datang nu kada bah nah jelema teh pipikiran pisan lain aya tong sampah ayo miceun sampah samarangan leos datang nu kateu meuni bau kieu sampah cing jelema teh kada pipikirannya wah leos 80 jelema ngaliwat nempos sapangan ukur bibir wungkul anggeus sampah nama aya percuma datang we nu kaopat ngaliwat duh sampah dicokot ditunda tah butuh jelema gawe lain jelema tukang ngomong wungkul tampolong kaleng belut di talian tong ngomong ganeng belut di talian teu wani ngajak gelut mah anak soleh teu bisa ngalukur ku ngomong tapi make proses iraha prosesnya anak soleh prosesnya anak soleh dimimitian timimiti neangan jodohna timimiti neangan piinungan budak timimiti neangan pibapeun budak sabab lamun jelema gagabah neangan jodoh neangan piinungan budak aya paribasa uyah mah tara teh kaluhur sifat goreng mal turun ti saha teng manuk teng anak beraku kuncungan sifat hadege mal turun ti saha pasti ti inung bapana mata ku Rasulullah dibere petunjuk lamun rek neangan pisalakieun atau pipamajikaneun tempo sagala rupana termasuk keturunanana genetikna sabab genetik teh eta teh turunan teh teureuh teh eta teh matak pangaruh gede terhadap keturunan urang kena gampang kene ngajadikeun anak ajengan jadi ajengan daripada ngajadikeun anak bangsat jadi ajengan gampang kene ngajadikeun bangsat anak bangsat daripada ngajadikeun anak bangsat jadi ajengan tapi teu saeutik teu mustahil anak bangsat jadi ajengan teu mustahil anak ajengan jadi bangsat eta mah kumaha engke pendidikanana tapi teu kudu aya bapa nanya ka Jujun ari Jujun turunan kiai ti inung kiai wungkul kabeh aki incu aki uyut bau jangan wareng udah kakek siwur katuncar mabur barapak galang perangkulalang lepulenang hare-hare tapi ka hare-hare akis hare-hare mah ika kulon ika wetan hare-hare we taturunan kuring ti inung mah eta mah kiai kabeh kaluhurna ari ti bapa mah jeger jawara ti bapa mah aki jawara uyut jawara di Garut teh matak lamun Jujun ayeuna aya 2 turunan ti 2 nana gorowok jawara ngaji kiai eta teh aya 2 turunan itu tapi lamun gak boleh ngadina untongna kiaina eta ti inung eta teh teureuh matak aya paribasa teureuh turunan matak lamun neangan pisalakieun pi pamajikaneun mun hayang anak soleh tempo ulah ieu mah hayang anak soleh sengseong dikawin apa sengseong dongdot atuh pisoleeun bet inungna geus jeprut kumaha anakna hayang anak soleh tukang mabok dijieun bapa budak boro-boro ngurus anak mere turunan alus ke anak bet nginum wae nginum nu haram bungkul ulah gagabah ya teangan fanfar bizatid din taribat yadak teangan utamakeun nu beragama sabab eta bakal jadi nangtremkeun ka maneh terutama jadi pangaruhan kana turunan ya mun neangan pamajikan meureun anu solihah mah der dikeureuy geus dikeureuy teh bareuh meureun bakal loba ibadah keur hamil teh teu kudu dititah meureun salat getos sabab inget yen di jero beuteung aya nu dikandung pan geuning kolot baheula mun keur hamil sok aya parancah menempo perkara nu goreng kumaha parancahna teh amit-amit jabang bayi tong saturut-turutna bener da naon sababna beut ngomong kitu dengekeun ibu sabab anu katempo anu kadenge nu karasa ku inung nu keur hamil mangaruhan ka anak nu keur di jero kandunganana tak tong gagabah ieu mah keur nongker hamil hayo nonton si Inul kuta mau cintaku dikocok-kocok untung budak di jero beuteung teu ngocok oge keur hamil lain pek maca Quran
buka saayat tiap ke salat bismillahirrahmanirrahim shad sadaqallahul azim tutup bada asar bismillahirrahmanirrahim nun sadaqallahul azim tutup ieu mah lain kadene nyok perkara-perkara nu garoreng we gini sabasaning cek and recheck kabar-kabari gosip gospot kasakusuk info selebritis sindang laya sensor pajujun meni apal kabeh pan uing mah sok ngareret 2 jam setengah mangaruhan tate ka anak bising ke anak borosot lahir tukang ngagosip kena batak lamun budak keur hamil mun keur dikandung teh lobakeun ibadah geuning ku Rasulullah mah dicontohan sok aya ngariung maca Quran 4 bulanan 7 bulanan osok kitu di pataruman osok nu bener nu mana pajujun 4 bulan 7 bulan kabeh ge bener komo mun boga duit mah ungapoe alusna mah nah tapi kitu pajujun tina baam kana beuteung boro-boro tina baam inungna tapi kana beuteungna boro-boro anu ngariung di dinya kadenge kana ceulikna nelpon ti pataruman ka Amerika geus kadenge geus tepi komo tina baam inung ka jero beuteung anakna ka jero beuteung anu keur ngandung anakna mata kadenya bu kanu hamil lamun bener hayang anak anu soleh berikan pendidikan sebelum lahir pada anak budak di jero beuteung aya istilah prenatal education pendidikan sebelum lahir oleh karenanya dengungkan ayat suci Al-Qur'an perbanyak ibadah lamun bener anjeun keur boga anak hayang anak anu soleh keur hamil lobakeun ibadah lobakeun maca Quran lobakeun nempo anu hade tutup ti panon tina kagorengan malah mandar aya pangaruh ka anak anu keur dikandung amin ieu mah dahar teu baleng keur hamil teh barang hakan dengan jengkol we jeung peutuy itu borosot teh budak teh bau awak ditanya budak kunaon maneh beut bau awak because I meet in a jengkol kadaharana ge kudu nu hade geus hayang anak soleh begitu borosot lamun bener hayang anak soleh bapak kudu geus nago gigireun inung nu keur ngalahirkeun sok aya geuning bapak-bapak mun pamajikan keur ngalahirkeun lain ngadeukeutan kaden kabur sok aya nu kitu osok aya bu cing enak jujur nanya ibu lamun keur ngalahirkeun hayang salaki hareupeun ibu aya tadengekeun bapak teu carakeun nyieuna meuni ti rapet-rapet lamun keur nyieuna rapet ibu begitu ngalahirkeun bapak kudu gigireun bere bantuan motivasi pada istri mah tong kapalang sok mama ngaheujeun bapak ngaheujeun pamajikanana salakina pamajikanana salakina pamajikanana borosot selakina borosot gancang kacai balik ti cai rontok inungna rontok anakna lain inungna ieu mah di Garut mah lain ditungguan borosot nu dirontok teh inungna bari ngaharewas mana 40 peting deui bet nu kitu patut we nu dipikiran teh keun atuh da eta mah penting nu leuwih penting anakna naon maksud dirontok anakna ngong azanan cepil katuhuna nongong komatan cepil kencana gitu maksudna ulah imah pamajikan keur ngalahirkeun imah bidan kadeun kabur bebeja ka adina ki adi si teteh keur ngalahirkeun amat teu kuat nyaksian soak atuh adina nu datang ka imah bidan sajam teh harita dina datang deui si teteh geus ngalahirkeun meni gede budak teh sabaraha kilo 4 kilo ari si teteh salamet ngan dijahit sabar jahitan 14 jahitan alas ya gancang ka imah bidan harewaskeun sesakeun jang nu aing 2 jahitan mikirna teh nu kitu we deuketan begitu borosot rontok azanan pajujun da teu bisa adan ge manya urang pataruman teu bisa azan kirang sae pajujun adan marin ku sorana kalimatna nu hade sora mah tong sok maksakeun bisa adan Madinah pek teu bisa adan Madinah adan Mekah sok teu bisa adan Mekah adan pataruman we kumaha adan Mekah teh nya ke bisa teu adan Mekah ibu bapak bisa teu wakilan we wakilan Allahu Akbar Mekah teu bisa adan Mekah adan pataruman we kumaha adan pataruman wakilan Allahu Akbar Allahu Akbar kitu lain adan pataruman kitu lain kaduhung nitah ngawakilan ari pajujun mah lain kuna naon eta mah pajujun mah ngan ukur nyiniran biasana pan di urang mah masjid gararede nu ngeusian ngan ukur genepan eta mah di ditu ai di dieu mah malpati beda adanan jeung komatan kadang-kadang nu ngeusianna aki-aki wungkul ai budak morana ka mana sawot gitu loh
Geus beres di azanan di komatan terus eta budak teh dinaon dibere ngaran nya Pajujun atuh pasti budak mah dibere ngaran nyangan dina Islam ngaranan teh teu gagabah ceuk Nabi ayyuhsina ismahu lamun hayang anak soleh bere ngaran ge nu alus ulah asal-asalan bere ngaran budak teh kena-kena lahirna poe Rebo aranan Ibro kena-kena otot leho aranan cep lading lahedong kena-kena lahirna asar poe Rebo inungna Jumaah di aranan Sarboah lahir subuh poe Ahad jam 5 di aranan Suhadma Pajujun kena-kena urang Sunda di aranan cep entod ditanya budak entod bobo sareng saha bapak entod emak ari ujang sangaran olan ari emak keur ka mana keur meuli kasur yang naon kasur yang bobo olan ari neng saja dengan abdi maritna oh neng Ritna palebadi nengkeun alus palebadi sisi-sisi siritna jadi sing alus dah Pajujun atuh pirege ngaran meni di kotek tak ngaran mah asal we teu bisa asal-asalan sabab lamun aya nu nanya what is the name is prayer teh ngeunah aing ngomong bahasa Inggris hareupeun nini teu baleuleun asa bener we cara lohok ke ungut-ungutan padahal aing salah ibu apal teh ka Inggris apa uing mah konsina ge boga tapi si ibu sumpah demi Allah tak sumpah nage di Inggris mah barudak leutik tak barudak leutik umur 5 tahun 6 tahunan 7 tahunan palalinter ngomong bahasa Inggris nate. What is the name? Apa arti sebuah nama? Jawab kurang pataruman. The name is prayer. Nama itu adalah doa. Jadi ulah gagabah nyeun ngaran teh sabab ngaran jadi doa. Contoh. Di Pataruman aya budak ngaranna Muhyiddin. Ari Muhyiddin teh tukang ngahirupkeun agama hartina teh. 10 jelema ngagero eta budak dina sapoe, Muhyiddin sarua jeung 10 doa tapi ka eta budak dina eta poe, mentang sing alus. Kabaturan eta alus Jujun, cai manehna naon ngaranna eta Jujun Junaidi teu si euceun nu nangtung tulah nu make tung bodas aing nyaho sia. Jujun Junaidi mah menang tafaul ka mana Jujun tafaul ka hiji sufi besar di Baghdad Syekh Abil Qasim Al-Junaidil Baghdadi mudah-mudahan kuring sing soleh sing jadi ulama besar sapertos anjeunna amin. Jujun ti mana Jujun mah bahasa Sunda Junaidi na bahasa Arab tina jundun ditasgir make aya nisbat Junaidiyun hartina teh tentara leutik tentara leutik teh hansip matak uing mah teu daftar ka akabri teh sabab yakin moal katarima naon sababna tah eta para roksang sia teh urang Banyar kaajengan teh teu sopan penek-penek make sopan santun atuh kaajengan mah kirang jangkung gitu. Alhamdulillah we anu penek mah palalinter sabab otak jeung hate deukeut. Nah, gitu. Oh jadi Pak Jujun ngaran teh kudu sae wajib. Pak Jujun mun kitu mah abdi mah bade tina Quran jenengan putra teh taroskan ka kiai seueur ustaz seueur kiai di dieu fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyakeun ka ahli nabi sisala ulah jiga urang kuningan Pak Jujun pun anak patina Quran jenengan anake saceng teh putra teh jenengan anak syaiton. Ketina Quran ngan setan. Raina tina Quran saceng raina Muhammad jahannam teu balik masih tina Quran ge. Da masing tina Quran ke kudu bener kena jadi imam geus 20 tahun di Pataruman ngaranan budak tina Fatihah kabeh. Nu kahiji ngaranna bismillahirrahmanirrahim panggilanna Ohim. Nu kadua alhamdulillahirabbil alamin amin. Nu katilu maliki yaumiddin udin, nu kaopat tain, nu kalima takim, ngan nu kagenep goreng. Dolin bener kemana teh endol jeung ulin. Ngan aya alus lamun bapana butuheun kagenepanana teu kudu nataan Ahmad, Engkos, Ikin, Eman, Agus teu kudu sakecape bapana teh Al-Fatihah. Budak teh ngabring nu ti WC nu ti dapur nu ti kamar mandi amin. Pajujud nami malaikat kenging meunang malaikat penjaga surga Ridwan bikeun kana urang cep Ridwan sae. Malaikat penjaga neraka Malik bikeun kana urang cep Malik alus. Malaikat tukang nurunkeun wahyu Jibril bikeun kana urang cep Jibril sok aya ngaranna budak Jibril. Aya pemain Liverpool Jibril Cisse. Ngan kademun ngaranna budak Jibril ulah dengan ukur di titah dagang meuli tarasi di Garut budak ngaranna Jibril eta unggal poe ku induna di titah meuli tarasi we ka warung cek wing teh itu tukang nurunkeun wahyu jadi meuli tarasi. Malaikat pencabut nyawa Israil bikeun kana kurang Israil alus teh. Tuh di Garut aya nu ngaranna Israil. Maju dagangna teh ka Jakarta ibrak teh bapana teh gering. Cek indungna teh susulan si Israil.
susulan ke Jakarta datang teh palapa bapakna keur gering ripuh. Alhamdulillah cenah bapak tuh Ijroil geuning datang. Ampun mak, aing can siapa ya ayeuna? Mautna malaikat nu datang pugu anakna. Sing hade nya ngaranan budak teh kade. Geus diberes ngaran budak terus eta budak teh diakikahan. Ceuk urang dieu mah ekah. Matak mun pamajikan keur reuneuh, keur naon cenah? Keur hamil. Keur naon cenah? Keur reuneuh. Siapkeun domana dua, na bet dua bisi anakna lalaki, mun anakna lalaki domana dua, mun anakna awewe domana hiji. Pajujun hanas nyiapkeun dua ibarosot awewe pencit hiji, nu hiji jual deui. Hese teuing bagikeun daging nasing walatra, kade ulah jiga kurban zaman ayeuna nu bentet teh panitia. Lain di dieu ieu mah di ditu. Panitia kurban ayeuna mah geuning saha meuni pika sebeleun, pika hulu, pika kanyut beak. Ayo pelabang ngabagikeun daging salah. Anu beunghar dikirim daging alus, anu miskin ini huntu loncer tinggal hiji dibere kerewedan. Huntu loncer ngegel kerewedan beletok potong. Kerewedan teh abet baru huntu loncer nu lolong ke beunta ku kerewedan mah. Cek nu lolong teh kanu bongkok kok aya naon long. Antar ka rumah makan boga duit, boga tungtune nu lolong teh kanu bongkok pesen kedaharan. Anu bongkok hianat lolong ieu cek ku aing dibere eta nu kerewedan nu lolong dahar kerewedan tempo. Lihat cenah euy beakeun atuh tanagana dedegeng eta nu lolong ngadahar kerewedan dedegeng tepikeun ka beunta barang geus beunta na meja makan sagala aya ngamuk nganyar beunta kanu bongkok-bongkok sia teh khianat geuning ieu anu hipu ge loba gerwek teh nyokot centong sangu digebugkeun kana tongong anu bongkok satekerna bak tepikeun ka ajeg cicin pan keur ngawadul dongengna ge dalahar cenanya untungnya orang pas saya mana jadi bentak orang jadi ajak heuh atuh sip balik cenah balik geus beres dahar balik 100 meter ti rumah makan aya tangka ramutan keur mejana leubeut ecek nu anyar bentak teh kanu anyar ajak jeg aya naon ta pan geus bentak aya itu cenah naon eta teh cenah ramutan teh karek nyaho manehna karek bentak teh eta teh ramutan teh hayang cenah urang ulah nu batur tah 20.000 cenah maling kitah maling daek anu anyar ajak teh Teka teh kana tangka ramutan ngarawel anu lahir ti kosewan ai koyang teh ngek diteureut kana taneuh garing bongkok deui. Eta ningali balana bongkok deui nu anyar bentangah kae jeung serikeun. Aya sajam mah seurina pika piti peureum-peureum panon teh dibentakeun rapet deui panonna teh lolong deui. Gambaran teh nya kupur nikmat jelemaana. Ya, geus diakekahan terus eta beungan bedana akekah jeung kurban saeutik. Ari kurban mah nu dibagikeun teh daging atah. Ari ekah nu dibagikeun dagingna asakna. Alus sama cek para ulama mah lobakeun caina dikuah digule. Keun bae komo lamun domana peot mah boneka cantik dari India dagingna saeutik caina satima. Geus beres diakekahan terus budak teh dinaon diparas dicukur. Osok budak dicukur di dia osok. Cukur budakna geus dicukur rambutna timang kira-kira sabaraha gram emas artoskeun pek sodakohkeun ka fakir miskin gitu. Geus beres diakekahan diparas terus dikhitan. Teh khitan teh bahasa Arab lamun diterjemahkeun mah kurang Banjar, kurang Pataruman lalaki ngaranna disu. Sing tarik ngomongna disu. Lain disunat, disudat gitu. Sunat. Urang sunat mah sok salalah dedengean. Weskem jadi baskom, shock breaker jadi sebleker, karburator jadi kabilator, septic tank jadi speed tank. Cek tentara sekutu teh, give me the gun, maksudnya mah nginjem pistol rek nema kalapa hejo kadenge kurang Pataruman 2 gun. Sudat, ari sudat teh sodet, ari sodet teh sopak, ari sopak teh speed. Nah anu disudat, anu disodet, anu disopak hasyafah. Ari hasyafah teh pamatuk, ari pamatuk teh kukulup, ari kukulup teh kokocop. Naon maksudna buat kudu disudat? Sabab nu ngaran anu dikhitan teh Agus. Ari Agus teh boga kokocop. Di mana Agus balik wajib salat. Biasana mun memeh salat sok wudu, memeh wudu biasana sok kieu iki teh mejer, mejer teh papang, papang teh wewes, ari wewes teh ngompol. Bahasa Sunda mah da leubeut geuningnya tuang, nyatu, tetegek, lelebok, lolodok, jajablog, barang hakan. Beda jeung bahasa Indonesia ngan hiji we makan. Kiai sedang makan, anjing sedang, kucing sedang. Jadi kiai jeung anjing sarua makan. Anger we uing mah bangga ku bahasa Sunda teh. Loba undak usukna bahasa Sunda mah.
di kota begitu wer ka ampangan dibersihan jika bersih luar anak kokocok main nu nyangkung tapi najis can sampurna bersihna najis keneh pek teh wudunya teu sah atuh da aya keneh najis salat komo da wuduna ge teu sah datang we kaidah usul fikih mala yatimul wajib illa bihi fahuwa wajibun tiap-tiap perkara anu bisa nyampurnakeun kana perkara wajib maka hukumna jadi wajib datang we dalil waman aslama falyahtatin sing sakudieu anu ngaku dirina muslim kudu dikhitan disudat, disopak, disodet, golomong we helmna, wer teh kahampangan kiih mejer ngompol wewes papang. Dikuma bersih luarna geus beres geus bersih, bersih kacida, pek terus wudu sah wuduna, salat sah, mata kade jang lalaki mah kade ulah-ulah gagabah kudu dikhitan kabeh. Awewe, we kudu dikhitan sarua awewe ge, ibu tos dikhitan da acan ibu. Bu, itu nu deket warung geus dikhitan acan. Lamun acan beres ngaji daftar ka jujun ku jujun engke dipangneangankeun anu neuteukna teu harayang teuing uing nu neuteukna mah jaban nini ngan awewe mah urusanana lain jeung najis tapi jeung syahwat awewe nu teu diteuk-teuk bahaya syahwatna bisi leuwih gede tibatan nu diteuk-teuk syahwat anu gede bisa jadi hiperseks bisa jadi ateul gatel teu cukup ku lalaki hiji mata kurangan huntuna diteuk-teuk sarua apal ibu naon anu diteuk-teukna ti awewe apal teu atuh belet kene ngaji tesok ayeuna tuturkeun awewe wungkul nu ngomong bapak-bapak cicing ieu sabab ngaji bab awewe tuturkeun Pak Jujun ari anu diteuk-teuk pok Bu ma aing mah teu seuri ni tah nuturkeun ari anu diteuk-teuk pok ti awewe anu teu ngomong nyeri huntu sia balikan deui awas yo awas ya mun teu ngomong awewe nyeri huntu ya ayo balikan deui ari anu diteuk-teuk ti awewe nyaeta perkara anu nyaruaan jawer kotok cicing budak leutik satok nyengir can ka harti 17 tahun kagigir ti mana dalil aya khitan dalilna ayat nu dibacakeun ku simkuring nembe geura urang bacakeun deui ayatna summa au'aina ilaika anittabi' millata Ibrahim hanifa saterusna kami geus ngawahyukeun ka anjeun Muhammad yen anjeun teh kudu turutkan agamana Kangjeng Nabi Ibrahim alaihis sapalina hukum agama nu diturunkeun ka Nabi Ibrahim teh khitan Nabi Ibrahim mah disudatna teh diteuk-teuk teh yuswana parantos 80 tahun langkung bayangkeun coba mun di urang umur 80 tahun teh jaba geus liat jaba liat jaba ngarti teu Bu da teu ngomongna naon Ibrahim teuk-teuk kokocop pare siap Gusti kecek Nabi Ibrahim mah ku sorangan bakana kitab mah teuk-teukna ge ku kampak coba ari Cep Agus mah aduh mending ngeunah kieu imah direnceng-renceng meni jiga raja bener oh dipanggieunkeun sate soto menang bisi ti urang sisitu panggieunkeun kue deleh apa kue deleh rajik dareleh ka jero pasti aya ngan ulah hayang di deleh we wungkul boro-boro ka anjeun ka uing ge teu diasongkeun ngan pasaring aya di batur mah mun teu diasongkeun sok dibahankeun di batur Astagfirullahaladzim kalepasan tong dianggap pasaring tong dianggap eta mah heureuy jadi ku pasaring ulah sok dianggap nah bahasa Sunda teh Indonesia kana I'm sorry Mr. Saring just kidding man tolong dianggap Pak Saring jangan dianggap tadi ngomong Jujun hanya sekedar main-main saja jadi tolong oleh Pak Saring jangan dianggap main aing mah lieur geus konslet kieu kumaha Pak Saring lah asa ulah nu haseum can angeus khitan ayeuna mah geuning pangyieunkeun panggung sakieu gedena mun diteun uing mah memeh ceramah teh sok aya heula band kepret di kuring ben sabok teh tagoni sok aya di dia tagoni qasidah tarik ting nakolna jadi totos pek geuning ngalagu khitanan adikku sayang oh adikku sayang la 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 kini masa
rasanya kau kan dikhitankan menjalankan syariat Nabi Allah Ibrahim sebagai Rasul Anbiya yang dikasihi Allah tersebut Khalilullah. Rasul yang harus ditaati, uswatun hasanah sebagai tauladan sungguh mulia menjalankan kewajiban. Oh aku sayang make efek atau dijejak meow ajengan gaul ingat. Kunaon ibu teu meunang nyojam gitu kan bae kudu bogana atuh. Teruskeun Bu teruskeun. Moal capek, moal ibu mah dihanap, nu sok capek mah nu di luhur. Mun hayang nyobaan capek pina ibu ka luhur. Tuh kana teu bale gue mikirna teh. Ibu ka dieu naik ceramah jujun ka handap ngandengekeun. Jadi genggerong nu di luhur nu di handap hehehe. Geus lungse uing teh tadi beurang di Bandung. Enjing-enjing bieu di Manonjaya. Di Manonjaya di pasantren Manonjaya bieu sore teh dinu nikahkeun putuna Uwa almarhum putrana Ceh Haji Dali kuring bieu nu ceramahna. Ayeuna terus ka dieu isuk rek ka Karawang nyeri genggerongna. Jaba beres hajat kuring teh kamari teh ajengan tos ngaresmikeun pasantren kamari teh tanggal 24 teh mun ibu maca pikiran rakyat meureun poe Kemis poe Jumat jeung Sabtu aya sim kuring ngaresmikeun pasantren. Alhamdulillah Pak Haji ajengan becat bisul pasantren teh meunang itikuri sorangan ngajualan sora geus 1 tahun setengah leuwih teu didahar duitna teh jadikeun pasantren weh. Alhamdulillah beak 1,6 miliar. Jadi kamari di istrenan diresmikeun poe Kemis kamari. Alhamdulillah sumping ka masing ka kampung Baulisung ge Pak Gubernur Jawa Barat. Jadi ditanda tangan diresmikan ku gubernur poe Kemis. Alhamdulillah pentingna pesta qasidah modern nada dan dakwah bintang tamuna Gita selfie SOS tak uing enang guliling jang neangan gantina urut hajat kamari. Nah, jadi pang-pang nama pengumuman ieu teh nyarita teh bisi aya nu rek masantrenkeun ti dieu nya. Pasantrenkeun di pasantren Allah lain pasantren kuring mangan cukang lantaran ti Gusti Allah cukang lantaran kana leungeun kuring dijieun pasantren di Garut cek batur mah jujun teh ajengan matre capaduli teuing da jangan ngajungkiring jadi pasantren teh dihakan ieu ku aingna ge tuh jadi pasantren sumping ka ditu ngaos metodena salafiyah margi sakola caket bade SMP caket bade SMU caket mung papah 1/2 kilo bade kana ojek mangga bade papah mangga gampil 1/2 kilo mah deukeut aya ti dieu kadinya ka hareup kan boleh ngan diteun sim kuring mah metode ngajina metode ngaji salafiyah. Jadi kitab kuning diperdalam tapi manajemen make manajemen modern masak kuring di Bandung saminggu sakali ngalongok bari ningali bari ngajar nu dikuncenanana anu ngajarna sadayana alumni ti Manonjaya nu ngajar ngajina sim kuring ti Bandung memanage pesantren eta supaya jadi pesantren anu modern tapi salafiyah ngajina serius tapi tidak picik santri-santrinya. Sebab saya ke depan doakeun hayang nyeun laboratorium komputer bahasa dan perpustakaan amin. Kamari menang ti gubernur cai rek di talangan 7 kilo supaya subur caina menang 600 juta lumayan. Bagian gubernurun ayeuna da aing mah geus beak ceng duitna kitu kamari teh. Matak sumping ka ditu nya bisi anu ti dieu masantren ka ditu. Alamatna di Sukawening. Lamun ti Wanaraja terus saya ka Sukawening ti Sukawening mah naroskeun pesantren Al Jauhari. Pesantren Al Jauhari. Taroskeun kadinya pek daftar ka ditu teu mahal di pesantren mah paling daftar 5.000 perak paling ge. Cicing di ditu atuh rek daharna meh teu masak atuh di kantin biasa we mahal. Pek we kumaha hayangna paling oge 3.000 sakali dahar. 2 kali 6.000 sapoe. Misalna kali sabulan 6 kali 3
180.000 minahkeun dahar jang eta mah ceuk kasarna nyeting sabaraha can di konsep tapi jika nama moal tepi ka sakitu dahar insyaallah di pasantren mah nya ku gerbegan mapan kitu nya nu penting budak ibu budak bapak montong ngajar dog we di terminal nalangkring we di posrona sina ngaji ka ditu nya bonya catat alamatna pokokna mah ti dieu set ka Garut di terminal Garut neangan mobil ka Sukawening sakali naik di terminal Garut angkot ka Sukawening 07 di ka Sukawening naroskeun pasantren Pajujun di palih mana gitu nya engke kukuring dilatih hayang bisa pidato non ge dilatih kuing bising ke geus gedena yang jika Pajujun heug lah teu naon teh bakat mah nu teu gablek bakat mah nya hese we tapi kan diasah mah bisa insyaallah nya diantos urang Banjar kadar itu nya ieu pengumumannya saeutik make brosur mah da hese tages ibu bapak kaum muslimin wa muslimat rahimakumullah ari dugikeun ka ngakitan mah enteng pak bujeng-bujeng pasaring nu seueur artosna amin kuda kikian teh make duit ceuk wing teu make duit mah moal jadi bener nyeun panggung make papan make duit naon make duit itu nu susah naon ngajadikeun Chef Agus jeung si Neng jadi human resources ngarti teu mah ici sarua aing ge lieur teu make bahasa jurig ngajadikeun Chef Agus janten jalmi anu soleh ieu nu hese sabab nyeun budak soleh ayeuna jeung baheula mah berat ayeuna pasaring nabat berat ayeuna jurigna geus nyiliwuri setanna geus minah rupa ayeuna mah zamannya sudah berubah kalau dulu saya tuh main di masjid loh dari 4,5 tahun pagawean nganu lompatan di masjid ngompol di masjid kolot teu ngamek dikepel we ku bapak kuring teh nu penting budak tileleutik resep cicing di masjid ayeuna budak ulin di masjid dibuburak ku indung bapana dibuburak ke ketua DKM bahkan masjid ayeuna dikaronci baheula mah uing HST di masjid yang babaturan teh ayeuna mah eueuh budak sare di masjid diburak ku kolotna buruan masjid geus beki arawa matak budak beki jauh ka bedug akhirna budak kulina di posrona be dituna di terminal jebrok saeutik jadi calo nya sabaong-baong budak di masjid waktu salat mah pan salat matak laguna ge lagu ngelingan dur bedug magrib da bapak baheula mah teu kudu capek nitah budak teh heh sia ulin wae pamali teh pake badalina teh ngan hiji pamali budak teh geus lalumpat ka masjid karek ku pamali ge ayeuna mah pan boro-boro ku pamali Quran dibacakeun hadis dibacakeun pan budak teh ngajarawuhan we anger kadeunteus ieu dur magrib ngong nyanyi tasora bedug batur tanda geus magrib geus mita reureuh ulin ngajak ka masjid belaku ulon hibar layung ngajak muji kayang agung eta lagu da lagu teh ngelingan baheula mah lagu-lagu baheula da halus atuh Bu saeutik tapi ngelingan pelangi-pelangi alangkah indahmu merah kuning hijau di langit yang biru pelukismu agung siapa gerangan pelangi-pelangi ciptaan Tuhan tauhid deui we lagu teh keur ngelingan anak ngame inget kana jasa indungna kasih ibu kepada beta tak terhingga sepanjang masa hanya memberi tak harap kembali bagai sang surya menyinari dunia genah pan ayeuna mah lain lagu teh teu kaharti teh tapi aneh ti miti orok pikan ini apal kabeh kutanya mama kenapa mukaku tak mirip papa gitu lain laguna teh ibu lagu sata teh Bu Peter Pan eta nini nyaho Peter Pan amit gelo Bapak Jujun ieu mah nini gaul lain gaul saya teh berenyen nini bari nyupah ngalagu Peter Pan kutanya malam dapatkah kau lihatnya perbedaan nyata terungkapkan tapi mengapa kau tak berubah ada apa denganmu
ampun aing mah baheula mah pun biang ajengan nutuan parete bari sholawat pun biang almarhumah Allahumma ighfirlaha warhamha wa'afiha wa'fu anha pun biang mah bari nutuan parete Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim eta kuring mikir rek teu barokah kumaha sangu nu di dahar ku kuring jeung ku kulawarga nutuan parena ge di sholawatan ibu-ibu ayeuna pan lain sholawat keur masak teh kuduna mah ngadoa bisa barang haram Gusti sing bersihkeun sing jadi sungsum sing jadi tulang sing jadi balung jeung anak kuring sing mencrangkan otakna kitu atuh parancahan ai keur masak dahareun teh ieu mah lain atuh parancahna teh ku lagu ayeuna mah bagai bintang di surga nu kitu patur simkuring asup ka jero kamar mandi bari mani teh bari heheotan daga gedor pun bapak teh jujun sia jika Yahudi mani teh lain eling lain maca doa gitu kolot baheula mah ayeuna pan lain budak nyanyi di kamar mandi inungna nakolan katel bapana oyak-oyak kana meja makan gerowok budak di kamar mandi jujurlah padaku bila kau tak lagi cinta tinggalkanlah aku bila tak mungkin bersama jauhi diriku lupakanlah aku selamanya ngekok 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 bapana oyak-oyagan gelo ngeunahnya ngonang jujun mah sagala aya ngonang Peter Pan mahal pasaring ngonang raja mahal ieu kabeh aya hendak murah meriah. Halo leuleus rajana can nginum jadi leuleus baheula mah budak ya beres dur magrib teh pan init make cempor-cempor acan init make obor-obor acan ka imah ajengan teh dialajar ngaji abata saja akho dazaraza sashasa datadha ghafaqo kalamana wahala ayat pek dieja ba jabar ba fa jabar fa sin jersi jabar ya heueuh bener sin ro jabar sar bu jabar bao ain hajabar asar bo baheula ain apa astagfirullahalazim berat budak keur nonton TV datang bapana jang salat ke pa film rame mana heueuh nya di jam sabaraha jang film teu ngabejaan bapak tita tadi gelo ayeuna mah iblis jeung setan ngahiji di imah jadi hese nyen anak soleh tapi hese itu bukan berarti mustahil tidak mustahil bisa Pak Jujun nyen anak soleh bisa siapa yang mampu menciptakan anak soleh tidak kepada siapa-siapa tapi anak soleh dikembalikan kepada pendidikan orang tuanya mata cek Nabi nyen anak teh kudu kompak beh dituna ngadidik teh kudu kompak kullu mauludi yuladu alal fitrah fa abawahu yuhawidani ayu nasironi ayu majisani ayu baragaduni ayu jagarni ayu tukang mabok nih tukang gelut nih ayu tukang zinah nih hitung bapana kudu kompak cek psikologi perkembangan mah ari anak teh kudu boga dua figur punten pasaring sanes mamatahan ngojai kameri hiji ka anak mah kudu aya nu tegas nu heuras biasana nu tegas jeung heuras bapak ibu bapak sok tegas tara sok heuras hah mau jadi anak saya teh heuras mah dua kudu aya nu leuleuy lemah lembut penuh kasih sayang figur pengayom cek bahasa legegna yang tadi figur otoritas yang kedua figur afeksi siapa ibu ngadidik budak mempasaring tong diheurasan ting kuduanana tong dileuleyan ting kuduanana sabab lamun Chef Agus diheurasan kuduanana bisi kabur dileuleyan kuduanana ge bisi ngalunjak contoh Agus teu salat cek mamahna teh Agus kasep bager menak geura salat kasep cek Pak Saring sumuhun Raden Raja anak emas apa mamahna kitu Pak Saring kitu lamun Agus daek salat tah ceuli iya ceuli cek sairung naon sababna sabab budak ngalunjak sok aya budak ngalunjak ka kolot tang osok eta teh gara-gara salah didikan mun kitu mah Pak Jujun rek diheurasan sok ngan ulah kuduanana Chef Agus teu salat jog sentak sengor wae bapana teh cek Pasaring teh dadaya si Agus teu salat dicabok sia ku bapak cek mamahna tong dicabok kungkul bapana tuman budak kitu patut mah duruk sia jadi areng
dikitu kenting oge ulah da budak boga perasaan. Ingat kuring mah ngomongkeun batur ajengan abdi mah sorangan we. Abdi mah pun bapa galak pun biang mah leuleuy. Pun biang mah nyebut lagi ucu wae ka uing teh bungsu. Da anak bungsuna anak kadalapan. Jadi mun teu pati jangkung beakeun ci susu. Pan dieu teh susu kadalapan, susu sesa. Panu cikal mah nyusu teh kieu nu cikal mah. Ai pelebaan anu bungsu pan kieu nyusu teh. Ibu nyaa ka putra bu, nyaa ka caroge, nyaa mana ibu ka putra sareng ka caroge, nyaa ka anak lah, sami kumasok bawa budak ka dieu keur beuki nyusu budak teh, guak teh ceurik, hayang nyusu, da teh era ku ajengan atau lebrah ol, ngaluarkeun susu eta hareupeun umum, anakna ditungkup lep menyonyo, ajengan di luhur panggung ku metap. Ayeuna coba ibu bareng jeung bapana budak ka dieu di dieu bapana budak ceurik hayang nyusu. Dibikeun moal. Paling ge disiku engke deui cenah ya jujud. Budak umur 2 tahun ngompol na kasur dicarekan teu? Coba mun bapana budak nu ngompolna. Meureun dijagorna ge ku mutuh nya. Ari budak aya tilasna teu aya. Ai caroge sok aya tilasna osok. Anu teu kabeneran mah nu divorce anu cerai pasok aya patilasan bener. Sahak di dieu geus tepi ka dieu carita cinta nu urang jika kidul jika kaler kulon ngetan moal nyaram tos teu aya kakaitan antara urang duaan lain nyai lain akang urang geus lain-laina lain ulah tong dicengcerikan tarimakeun janten duda Nyai Patra jadi rana da geuning kieu kuduna urang teu bisa kumaha pan aya patilasannya bataknya ah keneh ka anak pun biang mah emut teh sim kuring teh sakola teh leumpang diskotik deui mah jujun mah di sisi kota saeutik teh jadi uing mah leumpang motong jalan sawah belesek sepatu dijingjing kajian sepatu asal sepatu bersih kajian cokor kacuga datang teh ka handap kokocok biasa jiga we urang kotakan minumnya juga air susu kan balik teh ngalenghoy jam 1 teh tepi ka imah datang teh ceuk pun biang teh ucu bager bungsu geura salat kasep da ogo uing ka indung tara langsung daek lapar mamula salat heula bager tos jam 1 ogo ka inung mah ngan kuring mah biasana lamun geus teu bisa nurut ka inung teh tara cicing socana ngarinat ka pun bapa ngarti bebeh dieuna mah oh eta teh berarti geus ngadidik teh geus kompak tara kieu bapana tara da geus bener geus badami cukup we lirikan matamu bapa pun tahu oh senyumanmu pada diriku kicep mah bapa ge ngartos kicep anu aya hartosna keun jujud mama urang gaplok mah bongana teu daek salat jujud kerek ngalaan sanggu geus nyepeng piring bapa ngagerem ti tukang jujun kuring mah mun geus ngadenge sorak kitu kajian keneh titah ngurilingan kuburan jam 2 peuting sabalamun bapa geus ngagerem kitu kang berarti tangkah samper remek tina biti siji. Jadi hayang bisa kita lain menang gampang ce ketat kalau teh baheula teh inget teh atuh subuh geus diseblok telat saeutik teh diseblok uing mah hudang wudu salat geus beres salat ngaji pek isuk-isuk mandi gancang dahar sarapan init sakola balik ka imah salat lohor langsung kita ka madrasah teu meunang capek teu meunang naon geus di madrasah balik asar salat dahar beres dahar ngaji pika maghrib salat ngaji pika isya ngaji beres isya salat
ngaji deui setengah jam 2 jam mah balik ka imah ngapalkeun karek bisa hees jam 10 peuting isuk-isuk subuh-subuh geus seblok di titah hudang telat saeutik diguyur kitu eta teh unggal poe pagawean teh ieu mah hayang anak soleh budak ngarengkol waktu salat ngajedog mah meunang-meunang gablek anak soleh kumaha kitu ya Allahu akbar nah gitu jadi dua nana kudu kompak lamun ibu nyebut A bapak kudu A bapak B ibu B jangan berbeda budak dicarekan ku bapana beulak eta teh salat dicabok kolwok indungna pana tong penting atuh ka budak teh bari karunya budak teh lewehkeun mah dalahor mah isuk aya deui eta gagal didikan model kitu jadi akhirnya budak bingung ongkoh cek indung mah A cek bapak mah B akhirnya budak akan memilih mana yang menguntungkan bagi dirinya pragmatis we budak ambivalen we budak akhirnya budak mendua teu para rugu figur indung teu bener figur bapak oge kadang-kadang dianggap teu ecreug apa yang terjadi kemudian maka anak menjadi tidak benar dalam konsep didikannya tak kudu sarua kudu ngadukung ibu teh atuh budak teh kadang dikitukeun mah bahasa dibela da mah ngabela ceuk bapana tuh da sia mah budak salah oge dibela keneh nyaho aing mah yo nganu ngalahirkeun nyeri maneh mah nyitak hungkul der budak indung bapana dihareupeun budakna pasea budakna kolan piring bangkeung si bapa jeung si emak pasea gara-gara aing sing gelut tuh teu boga wibawa pan kolot hareupeun anak inget sim kuring bapa nyarekan babel kehet bapa uing menyarekan pun biang mah calik we ret ka kuring teh kuring teh mikir mun teu ngabela emak na jero hate teh tapi kuring mikir indung aing wae ngadengekeun komo aing beres pun bapak ini pun ieu kuring keur ngingat pun biang ngarangkul tuh nya bungsu saur ma oge teu kenging kitu kikituan da bapak bendu eta de bapak teh bendu teh nya mah geus sami nya da eta teh lepat anjing mah tong kitu deui nya jadi konsep didikan bapak nu nyebutkeun salah kana kalakuan kuring didukung ku indung ngan ari bapak kuring mah galak nyebutkeun salahna ari indung kuring mah tetep nyebut salah tapi dengan merangkul mengayomi jadi dua nana kompak kuring nganya yakin oh eta kalakuan salah isuk rek migawe deui ku indung yakin mal didukung akhirnya kuring tidak melakukan lagi pekerjaan itu karena baik bapak atau ibu tidak mendukung pan kitu akhirnya ya lain bapak A ibu B cek bapak montong jajan cek ibu jajan lah jajan cek bapak nak montong dahar es ya bisa nyeri betul cek indung dah ku diajar kuat mal bener teh gitu jadi ngadidik anak teh ulah caliweur atau asal-asalan da menang kompak anak teh pan itu menang nyen kompak anak teh da moal jadi anak teh kompak mah ngadidikna kudu kompak fa abawahu yuhawidani hiji didikan kompak nu kadua kade lingkungan sabab teu hadis tadi ge bisa jadi Yahudi anak kumaha indung bapana ngalingkunganna jeung saha ayo nasirati ayo majisani ayo barakajoni ayo jagerni tukang mabok nih campurkeun budak jeung tukang mabok balik ka imah nyolonton aing ablok cinaon eta ngazaan aing digegel we gitu ku aing ya mabok mah teu meunang make nu kieu ditotor nyereng Sprite ku tahu yang ku mau tengena teu uzum aya nama nu amis aya nama tukang mabok campurnya tukang mabok nyolontot ka imah teh azok nu mabok jika nu heueuh nu mabok masuk clear ngomong lagi nu mabok ngobrol jeung nu mabok cek nu mabok nu hiji itu bel bulannya cek nu seorang lain cenah bentang bulan bentang orang tanyakeun heula ka nu ngaliwat datang nu ngaliwat pamuda saurang deui mas numpang nanya itu bulan apa bentang maaf saya juga orang baru mabok sarua ternyata campurkeun budak jeung tukang judi jisong mayong kiu campurkeun budak jeung tukang zina campurkeun budak jeung kiai santri disebut lagi kumaha campur ibu kuat campur mah lingkungan mah arruh karih naon cenah arruh karih ai roh teh seperti angin mah kumaha nu diliwatan mun angin ngaliwat kana minyak seungit hiliwir seungit angin ngaliwat kana aing bawa aing
Ayo aing nyaho teh aing. Tai garing atuh sese teuing. Taruh urang ge kitu campur jeung nu mabok bakal jadi tukang mabok. Campur jeung jelema edan kabawakeun edan. La tangfaul jarba ukur basalimah minha walakin salimata tujrabu. Di mana nu cager bebarengan jeung nu budug, lain nu budug milu cager tapi nu cager mari lu budug. Karasa ku kuring ye sakobong teh baheula teh masantren teh 10 urang, anu salapan tukang ngapalkeun, anu saurang juhe. Naon juhe? Juara HS. Tumor tukang molor, pelor teh kaup nempel molor. Siapakah dia? Jujur. Jadi uing mah mun geus subuh teh geus sorogan teh da balik ka kobong teh nu salapan mah mutolaah deui uing mah sare. Mimiti mah sare teh tibra, di dalam mah teu tibra ngulisi ku hudang. Bari molotot ka nu salapan teh cing atuh kahayang teh harees baturan urang supaya engke ditanya ku kiai pan teu bisa kabeh. Kumaha lamun kuring sorangan mah nu hees palebah nu salapan ditanya bisa uing teu bisa pan era. Akhirna mah ngulisi eleh ta kuring. Aduh garelo teh ceng teh garetol getol teuing. Akhirna kuring muka kitab kan kuring mah muka kitab teh sok bari muka janela meka hiliwir-hiliwir ku angin meh teu pati tunup. Di dia jalanan paranti jelema ngaliwat geek pe diuk nakusen teh nakusen janela teh maca kitab inget teh keur maca goer sohe wawan au yan hurri kaklib alifa mim ba'di fathin ka ghazal ladzi kafa wa iya munhirupna ba'da jabar jadi alif ghaza kafa contoh talar keur ngapalkeun eta goja asalna tina gojawa kafa asalna kafaya keur ngapalkeun bet eta. Nah keur ngapalkeun ngaliwat telar teh Mang Abtari. Abtari teh tukang nog meri. Rek ngajual nog meri mun ka pasar dipake ngarampok eta bet ku uing. Wawan au yan hurri kaklib nogan. Kang Abtari nyuhun nog saayakan. Cek Abtari teh ceng jujur mah tiasa teh lumayan cek nog mere 2. Jadi uing mah ibab ngarampok mah sarada ahli ti leutik. Pinawe kalimbangan di limbangan apa diajar kuro eta manangkum nangkarak nyangigir diuk lelempangan ngiut teh ngapalkeun lagu ngapalkeun tausyih ya mayyuraja fil qiyamati haitsu la ummun turaja bin najati wana abu nunaning nunang nunajong nuna plek jeung nunam piling nuna qol jeung babaturan ngaliwat kaharipeun kobong teu sadar nanyana ge make lagam bade ka mana baturan uing ngajawabna ge ku lagam dewe ka ditu neangan kolor kitu lingkungan tatengarana kuat lingkungan mamatak ge tah di Tasik aya nu katalar Quran 30 juz sugan tema kiai lain sugan tewa santri non boga pasantren lain kumaha tukang nganyam tukang nyen pipiti asepan boboko hihit tapi Quran katalar kabeh di tempat teh kukuring rek teu katalar kumaha anda gaulna jeung Quran Quran teh sobatna hadirin jadi lamun nganyam teh Quran mah gigireun maca heula Quran bismillahirrahmanirrahim sad wal qur'ani dzikri balil ladzina kafaru fi 'izzatin wa shiqaq terus bari nganyam dibalikan deui bismillahirrahmanirrahim sad wal qur'ani dzikri balil ladzina kafaru mun poho nempo balil ladzina kafaru fi 'izzatin wa shiqaq bulak-balik terus geus ngolotok geus apal eta tuluykeun kana ayat nu kadua kitu we pagaweana teh terus-terusan unggal poe teh bari nganyam teh pantes we teh kata kumaha Quran cekuring Gusti aya ku barokah ieu jelema nyeun hihit melihit ti si eta mah ceng barokah pisan bet asa Nabi Idris. Nabi Idris itu kan bapak penjahit sedunia. Jadi tukang jahit Nabi Idris mangga Nabi Idris mana sejarah lamun ngajahit teh make dikir. Nasubkeun bola subhanallah narik alhamdulillah nalikeun Allahu akbar magehan la ilaha illallah. Bahkan dina sejarah Nabi Idris lamun satu jahitan
poho ngucapkeun eta kalimah di udar deui hadirin kaum muslimin. Hebatnya gitu ku kuring di eurean ustaz ceng tarpahli antara nganyam jeung ngaji. Da kumaha kitu Pak Jujun bareng geus ningali Quran ceng ruting katojos ku awi jadi poho kana nganyam kana jina inget teh kana nganyam jadi kieu ceng teh nyirulain babaka lain pipiti oge lain nayakan lain syiareng tehid ngagebuk capa Jujun mah deui wae. Jadi hiji pasaring di bumi sing kompak sareng bojo ngadidik putra nu kadua kadek lingkungan putra ngalingkung jeung saha aping jaring ku anjeun sabab lingkungan seukeut mangaruhan kana jadi anak ngalingkung jeung kiai bakal disebut santri ngalingkung jeung jeger bakal disebut preman. Lingkungan di mana dua nana geus hade nu katilu tong poho doana. Nabi Zakaria hayang menang Nabi Yahya teh menang ngadoa, Nabi Yakub hayang menang Nabi Yusuf menang ngadoa, Nabi Ibrahim hayang menang Nabi Ismail jeung Ishak teh menang ngadoa. Maknya pantar Nabi ngadaroa ai urang pataruman tara ngadoa. Hayang anak soleh gawe hees penting-penting mah menang hudang penting ajukeun ka Allah. Komo lamun indung bapana tukang nyieun doraka mah tobat ka Allah. Aku kabeh dosa neuteuk leukeun mulah jantung kalakuan abdi tong turun kana jadi anak. Amparkeun sajadah dina amparan sajadah abdi sumujud pasrah diri nula mokot ku dosa nyanggakeun sadaya-daya sangakeun aku kabeh dosa geus beres ngaku dosa pok ngomong Gusti abdi doraka anak abdi mah hayang soleh abdi loba nyieun codeka anak abdi matong nurutan abdi hayang anak abdi saroleh nyangakeun ka Gusti. Gusti nu usik malikeun hate anak abdi jadikeun hate anak abdi saroleh ka Gusti jadi taat kana agama jadi buah mata pikeun abdi rontok pek rumpuyuk karumpuyuk sanggakeun proposalna ajukeun doana pan apa doa yang anak soleh apal teh doa yang anak soleh apal teh lamun teu apa urang ngapalkeun ayeuna bari ngadoakeun Cep Agus jeung putra Pak Saring sing saroleh jelema loba nu dosa can karuhan lisan kuring mah diijabah ku Allah lila kana diijabahna ge di sebanyak di pataruman loba jelema soleh mudah-mudahan lisan jelema soleh anu ngajadikeun wasilah ditarimana doa urang di hareupeun Allah matak sing khusyuk babarengan ngadoana mudah-mudahan generasi pataruman jadi generasi anu soleh. Bismillahirrahmanirrahim. Pok Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mudah-mudahan doa orang makbul di mata Allah Subhanahu wa taala. Teraskeun Ibu.